Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah para wargi sadaya ulama masih dipasihan kesehatan lahir sidaran batin biasa ngelaksanakeun ibadah saum. Mudah-mudahan amaliyah urat, boh wajib, boh sunnah nasing aya di depan nabian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak gisadayana urang ngalajengkeun kana hancan katuna di antara sabada kami ngalaksanakeun ngajelaskeun tentang masalah taubat, maka ayeuna bakal jelaskeun tentang masalah anu aya hubungan sareng silaturahmi. Aya tilu akhlak surga. Wa yuqalu salah satu min akhlaqi ahli jannah. Dicarioskeun aya tilu perkara di antara setengahna pirang-pirang akhlak ahli surga. Dina kitab Tagluqabirin karangan Syekh Nashr bin Muhammad bin Raib As-Samarqandi. Aya tilu akhlak ahli surga para ulama sadayana. La itu jadu henteu dipangian yeuh tilu perkara teh ila fil karim kajaba dina jalma anu mulia. Ia tilu akhlak ahli surga teh ayat di tilu jalma nu mulia boga akhlak nu luar biasa mana abisan ila musi kahiji nyieun kaalusan ka jalma anu nyieun goreng ka urang biasa esemos nyieun kahadean ka jalma nu nyieun ka gorengan ka urang biasa teu pawagi ieu teh susah ese bisa lolobana mah aing kehelaan kudu pigawe kalian kasih eta nyeri hate urang ku si eta tah lamun bapa ibu geus bisa hate urang bersih migawe kadean kajama nu goreng ka urang dibere kalian kurang misalkeun si eta teh nganyerikeun hate ka urang urang bae tangan dibere kadean dibere duit dibere naon gitu dibere sedekah pake tahan luar biasa. Jama nunggus dolim ka urang dibales ku kahadean. Luar biasa. Eta akhlakna ahli surga. Nuka dua. Wal'afu amman dolamahu. Ngahampura dosa anu dolim ka urang. Ngahampura dosa jama nu dolim ka urang. Biasa. Di samping mereka hadian kata jama. Oke ngahampura di dosa na eta jama nu ka urang teh. Susah ya ge. Itu kudu aida mah urang ngawarkeun amalia sedekah nu paling gede cekasarna asadae pe ngampura eta jodoh ka urang eta di antara akhlak ahli surga ieu teh hese lolobana nyungkelit hate teh tujuh turunan ge masih kena teu ngampura ka jodoh tah lamun urang geus bisa ngampura ka jama nu dolim tuluy dihampura kurang teh kadoli maneta jabat teh bapak ibu ahli surga wa baduli mana mau katilu barang bere ka jama nu korek ieu tatangga teh korek kitu nya padahal beunghar urang jaba miskin dibere ku urang tah nu korek ieu nya jama nu korek dibere ku urang kitu luar biasa. Kudu nama jama nu beunghar barang bere teh kalaka dibere ieu nu korek teh kurang teh tah urang barang berengna ka jama nu korek teh alus teh leungeul ceuk kasana mah mun dibasakeun mah maneh teh sabenerna mah nu layak barang bere kitu daripada dibere ku batu tah lamun urang geus boga sifat nu tilu tadi mere kahadean ka jama anu gawe kahadean ka jama anu goreng ka urang termasuk urang dipikawe ku batur urang datang silaturahmi ka eta jalma ta eta nu hese teh mun bisa ahli surga kaduana ngampura ka jalma dolim ka urang katiluna mere sedekah ka jalma nu mere eta tilu perkara bisa nyebabkeun urang asup ka surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hate urang sing dibersihkeun tina pirang-pirang panyakit anu goreng. Ayo kalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.